Di Tatar Sunda loba peribahasa, di antarana Hampang birit. Artina daekan. Ayeuna maneh bantuan uing daek. Bantuan heula. Bantuan maneh ayeuna payakotkeun dompet uing di imah. Ya buruan mah. Jelema mau daek buruan buruan buru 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 buru. Buru. Kan di jelema teh lain gage ieu teh. Aing mah. Aing nungguan mah dompet. Ya, dompet. Mana kita mah kok dompet beli lah. Enak mah ti tadi dek. Dek naon deui? Iya, enak mah kudu meuli meuli imah. Tapi kudu mahi, oke. Iya mah batana ge moal meunang. Ya, kudu mahi, oke. Cing mah jelema daekan. Sip. Gede hulu. Artina sombong. Bet. Mana bet? Sombong amat. Asa aing uyah kidul. Artina asa aing pang benerna. Hoi, hoi. Eta hek naon eta? Bersihan kaca biasana di imah. Astagfirullah. Lain kopelan. Kunaon nu kieu jang bersihan kaca mah? Ya lain lah, dia mah jang lantai. Oh, so tau itu nu kieu. Oh, mana masa aing uyah kidul dasar. Bae da uing. Panjang leungeun. Artina tukang maling. Aduh. Cakeun kieu euy, kari geus kieu. Aduh. Oi, Bud. Oi. Aduh, kunaon euy? Nah, biasa we ieu. Duh, udah hidup bae ieu teh da. Aduh, euy. Pagawean. Caknya nih di dieu mah. Aduh, aing mah. Alah. Teh. Wah, tukang naon itu euy? Naon itu tukang naon? Alah, uing ieu heula nya. Hah? Terus tuh kuat euy nyeri beuteung aduh. Oh, atuh kade lah aing mah. Jeung jeung ka ditu ka ditu. Aduh. Aduh. Alah, anjing, dompet aing oh. Woi, maling. Hampang leungeun. Artina gampang tunggal-tunggal. Aduh. Iya, Bang, halangan jalan. Aduh. Aduh, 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 aduh. Oh, eta mah jelema teh meni hampang leungeun ih, ih. Berat birit. Artina hese dititah. Duh, hareudang euy hayang nginum. Kemana ya budak? Gang, gang. Euy. Pangmelikeun cai aing haus. Mana boga suku, boga leungeun, boga beungeut. Meuli sorangan. Duit boga lain. Bung bae berat birit meni mah. Melong kosong. Artina ngalamun. Astagfirullahaladzim. Ieu budak keur naon? Woi. Mana keur naon? Melong kosong tengah poe. Gawe hade mah. Ora keneh ngalamun gedekeun kos tai gajah. Ganggu bae.